Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang di sarang urang, kumpul saja ya di podcast Dalapan. Ayeuna seperti biasa, urang di baturan ku baturan urang, hayang ngobrolkeun tentang kahirupan. Jalan hirup lah. Jalan hirupnya. Lamun ditingali ti ayeuna urang masing-masing geus boga profesi sorangan. Sanajan cek batur mah profesi eta teh tidak menjanjikan gitu, dianggap sebelah mata. Sebelumna teh ari ate profesi ayeuna sebagai pegawai pemerintahan, Bro. Pegawai pemerintahan. Oh, jadi di melayani masyarakat. Anjir, so bijak. Sundana naon teh? Sundana teh mengabdi. Mengabdi, ngabdi. Abdi negara. Ngabdi ka negara, ka masyarakat. Yang masyarakat. Yang masyarakat RI. Namun Yoga Herlambang, ayo gak hula, aku mau nunjuk ke batur. Abi mah freelance. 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 Freelance teh artinya tidak naon. Jadi naon sih freelance? Freelance teh nyampe sadaya kena. Saya gawena di kereyeu gitu nya. Di kereyeu. Tah, eta menjadi sesuatu anu dipandang sebelah mata oleh orang lain gitu. Pisan. Pisannya. Pisan. Padahal mah ribu. PJ, saudara PJ, pengalaman Aina berprofesi sebagai Aina profesi abi jadi double MD job, ya? Double job hanya sarang ojek online oge. Oh, driver. Mohon driver. Ojek online, oh na motor we, ojek online ya. Ya, sanes taksi online ya. Sanes, sanes. Berarti Aina teh ngarangkap beberapa gawean gitu. Nah, gitu loh rasanya. Mantap, bobolodog terus gering siar setru. Haji. Haji. Amin. Saudara Estu Parmat Foto, kuma aina profesi sebagai apa? Sebagai mahasiswa terus naon deui? Pengusaha terus kerja di batur. Kerja di batur. Triple job anjir. Anjir, triple jobnya di gawean sagala. Pada di kolot sorangan. Gawe di kolot sorangan, buka usahanya. Usaha. Gawe di batur. Gawe di batur, mahasiswa S2. Umur ngora kene. Ngandukan normal kan teu? Tah. Kabogo kawin boga. Beda sendiri wae. Kabogo kawin jeung batur. Kandas. Tapi aya ieu aya anu kaseut aya anu teu kasebut tadi nyaeta Nena Angel. Nena Angel. Profesi sebagai naon? Profesi naon sebagai naon? Beda tabe aja nya. Munggar nganggur tuh. Munggar nganggur ari gawe mun teh. Karena apa sih? Ya ieu mah pemalu orangna. Sok malu-malu kucing sih mah, biasa lah. Pokona aya bukana naon tanya gawe. Pokona di dia ditambahan ku Neng Angel nyaeta Lena teh. Oke, Instagramnya disebutkan ada deskripsinya. Anjeuna nuju milarian jodoh, mudah-mudahan ditampi sama Wisamna, dicalkeun pakuburanna. Nah, jadi kan dinya nyetar geus teh. Santai we. Lamun urang sorangan profesi pekerjaan sebagai pegawai di salah satu agen kantor pos dan admin salah satu online shop. Anjir. Kisah hirup ya nya. Hanggar dan mimiti mah ateuh heula ieu. Aing wae. Soalna ibu tertua nya ka ateuh heula. Oh, ibu tertua sih. Nya ibu ari ibu mah tertua. Oh iya, siap. Yang mana teh? Ibu itu, ibu ateuh itu ibu ateuh. Ibu ateuh bisa gawe di dinya kumaha sih caritana? Kan teu gampang meureun nya asup ka dinya teh. Ka anu pemerintahan anu kitu kan. Ya henteu lah. Nah, bisa asup ka dinya gitu. Sedengkeun namun urang jadi atasan aku orang mah diterima gitu. Tapi jujur pertamana mah iseng teu kapikiran gawe ka dinya. Iseng. Iseng teu kapikiran. Di mana heula tah? Di heula teh. Pertama gawe pernah jualan jamon no karitu jual beli berarti lain jual beli jualan jamon no teh naon jam tangan jual bukan jamon atau jam tangan jualan sendal jualan cilok pernah cilok pernah aku terus naon teh kerja di swasta lah di swasta di mall mungkinnya di mall pernah kerja di Pramuniaga merenya aku Pramuniagi meren Niaga meren Niaga malah laki oh iyalah ketawa pernah lah ngalaman jadi karyawan 2 tahun lebih lumayan ya terus cerita nate ya pengen mencari dari pengalaman kerja terus ngalamar kali itu kadieu
Ya terus akhirnya ngelamar tadinya ke dinas eta, alhamdulillah dites banyak. Mas pas ngelamar kadinya banyak pisan peminat mah gitu. Oh jadi loba saingan lah intinya mah gitu. Ya tapi alhamdulillah bertahap dites dites dites. Ya ketampi dirinya gitu. Tah anu kan tadi teh mana anu dipandang sebelah mata. Sangkirang eta katingali nangeuna pasti aya wae jelema anu mandang sebelah mata gitu ya. Pasti. Biasana tinu hal naon sih orang-orang teh ningali pagawean eta dipandang sebelah mata ku batur teh tinu hal naon anu karasa ku ateu gitu. Kan namana oge pelayanan ya, melayani masyarakat. Tah kadang kumaha di asa direnahkeun karena mungkin karena disebut pelayan melayani meureunnya. Jadi kadang aya masyarakat atau orang itu teh seenakna ka urang. Benar, seenakna. Jadi nyuruh padahal udah kan aya antrian ya anu kararitu. Tapi terkadang aya orang teh kumaha nya? Lah intina mah seenakna gitu loh. Seenakna sementara sementara kan urang gawe teh henteu ngalayani saurang eta. Ngaratus lah intina mah gitu. Ya jadi sanggeunahna meureunnya nita sugih sanggeunahna padahal kan urang ge lain ngalayani hiji dua gitu nya. Berarti eta meunya pandangan negatifna orang-orang tehnya artinya. Namun Kang Yoga ya sebagai freelance job anjing gayana freelance job intina mah pengangguran tapi loba acara lah. Bangsa. Nah, pengangguran banyak acara. Kurang rada dijelaskan oke sih. Urang wau jeung Kang Yoga anu ditinggali teh asok jualan online nya tino Facebook, tino marketplace oge. Pasti meureunnya ari pandangan orang lain mah naon sih profesi seperti itu gitu gawe molor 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 kumaha tanggapanna sih Kang Yoga amun aya jelema anu nanggap kitu ka Kang Yoga teu masalah sih dari jang urang mah nu penting mah urang nyangan duit halal berkah nya teu peduli lah kata obrolan betul tapi da aya wae nya ngobrol gitu pasti aya wae nu ngarendahkeun lah naon sih kiki mending gawe ngalamar ka ditu ka dieu kan. Eta ge termasuk orang terdekat ge pasti aya kitu nya keluarga ke keluarga salah sahijina terus cara da pasti aya nyeri hatena ga cara ngabalieurkeun nyeri hatena kumaha pasti loba ieu anu ngadengikeun oge posisina kaos di dinya cara ngabalieurkeun nyeri hatena kumaha da pasti nyeri eta kana hate teh sakit eta teh orang teu pernah diambil pusing sih teu pernah diambil kana perasaan obrolan batur nya anu penting orang halal lah geus lah anu penting orang gawe di dinya eta kan moal salilana gawe di dinya urang ge da urang ge pasti neangan gawe cuma kan aya waktuna. Ya jadi aya nama hayang berusaha ngalakukeun anu nyaman ku urang dilakukeun nya. Embung terikat kepada pekerjaan yang harus mengikuti peraturan perusahaan nya. Nah, seperti itu. Ayeuna APJ. APJ si X-Men. Si X-Men. Ayo hoy naon-naon. Si brewok geuleuh, si rudet, rudet, si rudet. Jadi brewokan. Kaset ini Ciko Jericho. Jadi kia jeh dirinya bisa ngarangkap gawe ka ditu ka dieu, ka ditu ka dieu. Tujuanna naon sih urang moal nanya nu negatif, nah tujuanna naon eta? Tujuanna ngan hiji sih nya ari saya mah kumaha mata ngarangkap gawe aya sababar alasan anu nyangkut oge kana masalah hate eta hejina. Nya meureun ari alasanna mah ka hiji. Ameh bisa move on. Jadi loba kasibukan, jadi bisa poho kadinya. Kaduana nyesanggeus kejadian etanya saya hirup amuradul lah nya meureun kana bangsa lumpatna kana judi online karitulah nya tah saya siji waktu mikir saya mau statusna kieu kudu kumaha ngarubah hirup ieu sangkan hirup urang jadi anu bener lah bener deui kana jalan anu lempeng deui lah. Nyata saya pas 2017
Ladengnya aya rekrutan ojek online lah. Gitu. Di Tasik. Nah, saya miluan daftar ka dieu dinikmati alhamdulillahnya anu ngaranna gagagaloan eta bisa poho jeung bisa ninggalkeun kahirupan anu suram lah anu tadi disebutkeun eta mun tujuan loba pagawean teh hayang ngabalieurkeun kagalawan anu aya di nu diri. Berarti tipe-tipe abi jeung susah move on urang nya. Nah eta tidak semudah ternyata cowok-cowok brewok itu susah move on. Sama seperti saya, mana brewok bosok kan. Capek itu awak eta gawe segala digarap. Ardi disebut capek sih pastilah aya capeknya. Ngarana gawe. Yang ngarana gawe pastilah capek sasaat. Gawean sakumah oge mising gawean di kantor, di jalan, di mana-mana lagi pastilah capek mah. Ngan saya mikirna kieu nikmati, syukuri, jalani eta. Intina mah kudu urang kudu pandai-pandai bersyukur lah. Pandai-pandai bersyukur yang eta kahiji kaduana mah bisa jaga kondisi awak lah gitu. Tapi lamun ditinggalinnya ente cuma ieu pandangan urang ya. Cuma gawe ari kawin henteu. Tah. Baik deui kana tadi. Oh, kana tadi. Banyak ge satu kurang dilupakan eta karunya bisi galauna kepanjangan. Ente sih, ente bae kepanjangan. Nya bis ku ayana podcast ieu ngerendang bisa kumanya sharing. Bisa sharing gitu, bisa berbagi pengalaman jeung bisa ngaluapkeun emosi nu aya dina diri saya pribadi lah. S2 format foto PNG itu ya. Sebagai anak muda kayak anu di dia si bungsu anjing si bungsu pangkasepna pang melendoina coba kesibukanna oge sih sia boga usaha boga naon gawe oge kuliah oge S2 ya hiji-hijina di dia di arurang anu kuliah di S2 naon tah memutuskan mana kuliah di S2 jang naon Umur sih memaksimalkan kesempatan umur. Oh, jadi sambil nengen gawe nu bener sambil nyari pengalaman ya, usaha oge. Terus sambil di jalan. Terus kunaon bet gawe teu fokus kena usaha sorangan gitu. Kan acan cukup apa? Cukup pengalaman gitu. Ya justru amun urang hayang pengalaman tina usaha eta, urang kudu terjun langsung. Urang ngabalieurkeun sejen gitu. Tak kunaon estu memilih gawe ongko, usaha ongko, ada si pejai mah kan double jobnya, double gawean. Ada itu mah kan posisina gawe, usaha, kuliah gitu ta. Kunaon memilih gawe jeung usaha gitu. Apakah urus dua nana eta? Mun kaurusnya semua orang teu apal susahna teu mau apal teh kur senang na hungkulna. Mun sebenarnya mah capek banget mental teda. Di umur samuda eta kitu kudu ngurus kabeh hal dina gawean dina usaha kitu kan teu kabeh lancar ari digawean non ngarasa ditincek-tincek ku atasan teh kadasa kitu diajar lah ari tujuanna naon gitu tujuan estu kabeh digawean tujuanna naon anu kaharepna tujuan eta teh tujuan gold na atuh apa gold gold mash anjeun golden egg masak emasan. Nyari anu pas wes emang semua eta acan aya nu pas gitu. Oh, jadi estu teh mencari jati diri gitu. Kan ka semua jalan anu cocok nangke ke mana gitu. Jigana urang pikiran urang mana kuliah di S2 teh jadi dosen beureunnya. Dosen mun aing kesempatan teh boleh. Anjing gaya estu ke aing budak aing di dosenan ku mana aing mah kajian keluar ke di kampus. Gitu. Nah, ieu kadatangan deui hater si jideunya si Wiwit Kedut. Bulldozer. Jadi kabalieukeun nyamareun si Estu tujuanna hayang neangan kene lah. Segala digarap teh tujuanna meureun keur neangan jati diri. Tah, ieu aya bintang tamu tambahan nyaeta si Neng Lena sareng Neng Wiwit. Iya, sahabat sejati di zaman skripsi. Uing arek nanya, iya Neng Lena sareng Neng Wiwit. Nah, jadi ka urang. Ngeunteu naon urang atuh geuna pot mun ngana? Mun ngana diuk di dieu? Mun diuk di dieu cenah ka aing diuk.
pekerjaan Aina sebagai apa? Hari Aina gawe kan? Gawe, cok. Gawe di salah satu resto ternama di Kota Tasikmalaya. Amin. Amin. Umur. Perkenalkan dulu tuh umur. 18 tahun. Anjing semua barang lagi emang. Serius, 23 tahun. Wewi. Kalau nanya Ira kawin. Ini pasti nanya Eta sih. Tapi mis kaburu dikitupin mau jadi. Lamun Neng Lena? 24. Oh beda setahun. 24 aja buat ilo. Urang mau jeng ladies-ladies nu dua ieu teh di kampus. Ya. Di kampusnya? Ya. Tapi sok kenal jika nama dirinya na. Beres ke kuliah, kunaon memutuskan untuk kerja di salah satu resto. Simpel jawabannya. Wah. Karena sudah mencari pekerjaan di mana-mana tapi tidak mendapatkan. Ada peluang, ambil. Oh, itu yang ngewit. Karena susah mencari kerja. Ya, jadi apalagi jodoh. Hari ini ada nas status WA nama ya jaluan tapi malu-malu meong sih teh tidak mengakui. Tak eta neng ngewit benernya karena susah mencari kerja. Kalau Neng Lena ambil peluang yang ada. Ya, ambil peluang. Sibuk enggak, Mas Bang? Neng Lena? Coba-coba berhadiah. Coba-coba berhadiah. Sambil nunggu anu panggilan lebih layak kitunya. Hayangna mah kitunya nu sesuai satu jurusan. Pendidikan terakhir urangan. Kumaha da can menang kitunya. Jadi we nu aya heula gitu. Milikna di dia coy. Nyata. Tapi cek urang mah beureun nya ari nu raos mah beureun kita teh harus berwirausaha, boy. Harus berwirausaha nya ageung leutikna dijadikeun usaha. Terus ayo ga? Terus pisan, habis setuju pisan eta. Setuju pisannya. Keun tenan naon di anak buat terus. Pengalaman. Pengalaman. Kieu jadi na teh lamun urang digawe di batur mah bebeakan ngebengharkeun batur. Tah, leres Neng Lena. Ari lamun gawe urang usaha sorangan mah bebeakan oge keur ngebengharkeun diri sorangan. Saha eta nu bara usahawan saha di dieu? Ada teu ada di. Aya yoga Herlambang. Aya itu PNG. Ada Pahmisan Jaya Esos. Esos serang Esos sudah gaya. Tadi sebut SPD-na. SPD-na teh sebut. Beda mahasiswa kamu. Beda mahasiswa. Jadi beda kampus, beda fakultas. Sekilas cerita arurang teh ieu kabeh kuliah di STIA. STIA teh Sekolah Tinggi Ilmu Administrasi. Ilmu Ancang-ancang. Anu aya di Tasikmalaya eta kampus ternama ayeuna mah. Ayeuna anu hiji lain di STIA teh si yoga. Eta ge linda lulusna. Sabaraha tahun? Berapa tahun enggak? 5. 5 tahun. Kurang betah sih. Kurang asa hayang nostalgia, anjing nostalgia banyak cek kasar sama nostalgia ku masih orang proses-proses suara ujung maraneh teh gitu anu ingat weh aranjen kenal aja orang kuma prosesnya mimiti sok saan bade tipayun ngobrol urang oh PJ mimiti saya ningali si Pahmi alias si Kumkum Sanjayanya anu basa eta di nu kamari podcast pertama pas awal turnamen futsal. Bola futsal di STIA eta si Kumkum si Pahmi bukna ke gimbal kene panjang. Gimbal kene ya, panjang ganteng wing jiga ganteng kene jiga Ciko Jeriko lain nya Ciko Jeriko bener pinggir mah di rumah dia bah surip cek rumah teu mesti tepugu papakean we saha cinta itu teh tepugu rupa kumaha pek kali teh nah pang eksisna cenah nya tuh eta eksis adminna saha engko sereja gendut ya kitu meun anu teu bisa dipohokeun mah Kumkum. Ya, Kumkum Sanjaya. Kumkum Indekum. Anjir. Ojeung anu sejer oge. Ojeung bangsa anu sejer mah saya papangina keur di Teh Awat, warung Teh Awat. Eta nya Awat-awat mah geus awat. Awat mah mah bisa dilupakan lah sepanjang masa lah eta mah. Padahal PJ teh seniornya. Aduh, era euy ngomong senior mah urang euy. Kamu teh sebenarnya mah lamun cek budak ayeuna mah bubudakeun ulina jeung junior. Tapi anu lebih senior di kamu. Si yoga. Tapi bae disebut budakeun tapi ada pikiran dewasa mah daripada kolot. Bener teh? Heeh, gitu. Benar. Dikasih bibit lain. Si Kamroni. Itu tuh
Miti warawuna mah meureunnya di Teawat, meureunnya ya, di Teawat. Teawat. Sok tadi anu hayang berbagi miti nostalgia nostalgia. Yoga tah eueuh mane anu paling tidak penting anjir. Anjing. Mane milik kitu, meni tega. Heeh. Ulah dikaluarkeun bahasa Banjarna geus. Hari urang mah sebenarnya teh yang karnal jeung marane. Asli. Tapi marane nu hayang kenal ka urang, sok-sok. Iya. Ari sok nanya. Bae urang nih malahan. Urang mah hayang kenal jeung kamu teh da bakat wera aya si Atu. Ah bener, bener. Kamu jujur. Jujur na hate. Jujur. Aing mah geus si Atu mah hayang kenal jeung mah aing tidak menghargai si Atu gitu. Aing tidak menghargai menghargai itu. Heeh. Lamun urang teh wau jeung si Yoga kitu kan. Aing tidak menghargai kan miti wau ge urang jeung maneh teh maneh di teh awat sorangan keur ngadagoan si Atu di kasurupan. Main mobil aja. Bisi kasambet. Bisi kasambet ya. Oh namanya sorangan, ari urang kan urang mah asa teu tega gitu ningali. Karunyanya sorangannya mah ningali anu sorangan, jiga anu miis gitu kan nagog bari murung gitu murung gitu kan urang. Jadi kumaha gitu teu tega. Mun tadi taros ngantosan Atu muhun. Pokoknya teu kedap di abi ka kelas mangga cenah. Jadi kan mulai pertanyaan, dia mulai pertanya gitu. Sebenarnya urang kita hayang mau jeung sarua. Yang geus kagok da mah urang. Jadi nanya. Heeh. Kok tuluy kumaha? Gue sih, da emang mimiti orang kenal jeung si Estu, deket si Estu da emang lewat si Ate. Bisnis oge. Bisnis oge baheula jual beli, kana jual beli jeung si jual beli naon kudu puguh jual beli. Jual beli HP. Soalna kan mahasiswa mah identikna jeung narkotika. Untuk kabeh kaos gitu, untuk kabeh kaos gitu. Berarti Yoga mah bersih gitu. Bersih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mimiti jeung si Estu gitu, lewat HP terus chattingan sarang gitu, kata HP chattingan gitu. Mah itu. Ya itu. Aku lewat HP kan wawunnya nyata. Kan tadi mimitina orang lewat si Ate, terus lanjut jual beli. Dangukeun heula. Ohnya sok anjing. Si digebrak ku aing. Lajeng atuh ah, ganteng cakep-cakep. Sareng si Uwa oge. Terus sareng PJ. Sareng PJ caket-caket ayeuna sih. Da emang ka 2018 ya. Heeh. Emang PJ ge pedah bareng ge gabung ge bareng-bareng jadi caket sareng kumkum sami wae kaos kitu lah. Mohon. Sareng dua itu terus. Sareng dua ieu sami lewat si Ate. Jadi emang Yoga mah perantarana si Ate. Si Ate. Da abi mah sebenarnya jalmina kan cicingan. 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 Sampai cicingan. Cool cool kumaha gitu kan. Hari orang. Sebenarnya orang mun teu ditanya teu lah moal nanya. Teh kurang ditinggalikeun fotonanya. Nah, ieu foto si Yoga. Geuleuh runjit anjing bujur badag musuh ayaan lalaki lalaki. Mirip juga ieu teh. Sok sadi anu hayang bercerita. Estu PNG aing geuleuh ngaran teh kunaon Estu PNG atuh si maneh teh? Naon? Ngaran kunaon Estu PNG? Urang panjang lah. Naon PNG teh singkatan? Panjang kan? Oh, panjang. Panjang pisan. Ha, Estu PNG teh Estu panjang. Bahasa Sunda bahasa. Di mana? Ternyata. Sok, kumaha tah mimiti? Wau jeung. Mimiti. Heeh. Mimiti mah nya eta. Mimiti nama emang teh sakelas, salah kelas mimiti nama. Salah kamar. Oh, iya. Salah kelas kan teh satu. Oh, kira kurang terangkeun heula. Di dia teh anu sakelas teh keur kuliah teh aya opatannya. Jadi 2 3 4. Si Imah teh si Bohong. Mana lain? Anu sakelas si Ate jeung opatan si Bohong. Si Bohong. Si Bohong lah pupus. Nembe bisa pupus teh nyuhunkeun pidoana mudah-mudahan ditampi amal hisamna. Amin. Dicangkeun di pekuburanna. Amin. Di Al-Fatihah aung dibilangin. Amburango cau. Lanjut itu. Salah kelas terusnya jadi kenal gitu. Iya sih, deket itu sok. Jeung Aridwan jeung Sari jadi si Eja. Semester asrama. Sakumpulan lah di kantin. Si Awat. Manjang sok ka Imah si Ate ngabantuan tugas gitu kan. Terus. Anjing sia sok pintar. Emang sia bantuan tugas naon anjing? Bahu loker semester 2. Oh, dibantuan kumana ini? Henteu dibantuan di
Udah rek. Kamu kamu teh kudu bersyukur boga si Estu teh teu. Urang bersyukur banget anjir boga. Bukan nganter jemput, nganter jemput. Boga si Estu, boga si Angel, boga si Wiwit. Urang beruntung. Nuhun aing teh disebut nuhun. Nuhun. Urang berutang budi pisan ka si Kungkung. Anjir. Naon? Urang naon? Dianterkeun balik di kampus ka imah ngobrol curhat panjang lebar ekrepi imah balik di HP da tinggal. Heuh eta eta ari sekolot mah nya pasti ingatan teh terganggu. Tapi asli mah eta urang kum ya di jalan sinarian urang teh kana HP biasana urang dicepung ku kana HP asli eta mah. Berarti nyaman urang teh mendengarkan urang curhat nyaman. Jadi kamu enak diajak curhat. Curhat. Alhamdulillah, berarti orang kapake sebagai bubaturan. Asik. Orang mah yang nanya tuh, mana teh kan di kelas aing di SMP. Nah, SMP. Kuduna hormat cete ka aing teh. Hormat lah ya. Hormat lah tuh. Hormat hormat. Boga carita naon maneh? Basa papanggih jeung aing di SMP. Ente di atau di non di kuliah. Kuliah. Teh eta naon di kan urang mah wauna jeung maneh geus sadalila. Asa kenal itu tadi kampus jelema itu geuleuh teh kalau gue kan jujur kan nya ditarimakeun teh lain ker SMP mah ada cahuleun teh ngahuleung cahuleun cahuleun aing preman SMP nagog di juru cenah teh pahmi baheula nah ayeuna jadi kumkum goblok pahmi cenah jadi juru anjir. Pami Sanjaya Esos, Esosna bawa aing da kuliah-kuliah teh. Yang aya ngaran Esos. Sadi, Neng Lena. Oh nya, ulah dibahas anjing eta kersana aing teh bodo atuh kitu mah. Kenal jeung si Ate, emang sakelas. Baheulana keur naon MOPD, lain MPD naon eta sih? MOPD. Maba. Maba atuh. Keur maba sa kelompok OG nya resi kuna tewarau kersa tewawur cendanya tapi, tapi si Ate jadi pusat perhatian ku naon pakai nana cu pas berum buk berum trio macan biasanya gitu iya ekstrim macan deket cu ek emang kerja deket na tiker maba terus nepin ka di Pangandaran bareng segala barang di awatnya pokoknya mah di semester hijau ini si Atem mah bebarengan lah orang mah gitu sampai-sampai Angel teh penolong di akhir jamaah di penentuan jadi sarjana dia dugi kanaon nah, nepi ka Pegadang tilu poe tilu peuting eta eta nu ACC ini terus balik ti kosan baturnya balik kana Grab jam 2 peuting jam 2 jam 3 jam 1 teh geus biasa weh gitu balik di kosan batur tukang mah kosan abi jadi tah jadi eta. Jadi saksi bisunya nah eta atuh ngaririk pusaharea atuh muhun damuhun Allah amun ejeung kumkumah karena jeung si Ate sok nongkrong di teh awat terus sok nanya ka si Ate teu saha budak niaga ada urang kita apa ngaranna cik si Ate teh jadi urang Ate kan benernya teh nya kan sok nanya cenah kitu oh jadi gue tinggal teh nanya apa lo yang karena kum gitu. Ayo orang mah nya penjelasan ya orang mah orangnya tanyaan jadi orang mah bijak orang mah. Oh gitu. Teko siap ga ceritanya mau ngajawab orang mah pertanyaan gitu. Neng Wiwit ku naon Neng Wiwit jika nu tunduk gitu. Tentu nu orang capek habis bekerja. Anjing bekerja koki. Dik kasar. Koki. Kumaha Neng. Naon kenal. Pertama kenal jeung saheula ye. Jeung saheula ya. Bebas kan okay. Bayang atuh. Jeung saheunya amun jeung Estu mah emang pernah sakelas oge. Behiji sasemester asrama. Terusan jeung si Ate emang sok jeung si Brian. Abi kenal jeung si Brian di semester 2. Brian teh saha? Brian Roni Sanjaya. Oh, Brian ngarahna. Brian dahulu dia semester 2 abi kenal teh pas pertama deket jeung si Teh Rani. Cenah pernah deket jeung si Teh Betilu. Abi teu apalnya jeung si Teh si Betilu. Apal. Terus deket terus sok mana jeung si Ate, terus kenal ka dirimu emang dulu teh pernah ketemu dah. Ari kolot. Ari kolot batu kuaya. Ari kolot ribu. Kadunya nya? Terus jadi istilahna nama sistem rantai kenal teh. kenal kak iya nyampe kamari ke akhir iya ngapain, jadi pas akhir kamari karasa deket nanti kamari sih pas skripsi soalnya kita tiap hari tiap minggu teh pasti kumpul
orang pasti gitu, gadang tuau jeung didinya orang minta tuau didinya komo bahasa aya nu ngajajaran bakwan 5000 hek aliran kan dibere ku aing eta ditambahan deui rumput laut ini mahal rumput laut eta iraha sih urang keur ngerjakeun kan urang terakhir skripsi teh aya mun magrib-magrib ka kosan hayang dipangerjakeun eta duka sahilep di abi nya aing gitu geus oh mohon terus ari atuh erik bercerita moal atuh esok urang ya hewe di pedikur-medikur oh kuat tengah putih pedikur-pedikur urang sih bibiti warna hujan mararane tak apa ya orangnya bibiti apa ulasa cantik lah mengalir begitu saja tapi emang loh urang bibiti jek siyoga ada geus puguh ya jek siyoga mah bebe sayangku bibiti urang deket jek si S tuh pas ke Pangandaran acara mah bae tuh ka Iman lah ka Iman dikatakan ka Iman encen loh ka Iman henteu mimiti mah ka Pangandaran heula di Pangandaran si S tuh jeung si Bongo tangkap Pangandaran tah si S tuh nya jadinya mimiti wauh mah nya terus ulin lah biasa kita gitu, suka imah iya terus jeung si Kumkum jeung si Kumkum sih di teh awat nya di teh awat si Kumkum mah teh anyar lah 2017 nya 2017 heeh jeung si Kumkum wauna di teh awat biasalah ngobrol-ngobrol gitulah gabung ya gitulah ngalir we jeung si PJ deketnya sarua di teh awat cuman emang lebih deket jeung si PJ pas urang arek skripsi UPE nya, rek UPE didinya mulai wau, didinya deket si PJ kumpul bareng, terus teh tiap lain tiap minggu deh, merenya hampir tiap hari sok ngararyung di imah ya kabeh gitu, jeng si Ndut, jeng si Wiwit sarua penolong orang pas ke skripsi si Ndut, jeng si Lena, jeng si Angel eta anu ngabantuan urang ngerjakeun skripsi teuing mun skripsi jadi OG-nya di jadi gelo anjir dua sapoe meureunnya dua poe skripsi mah gampang sebenarnya mah eta bener asli nah gaweana purun teh sebenarnya nah eta urang jelemana teh purun lain soga da urang memang cerdas sih naon deui urang lamun niat mah S2 tuluykeun beres aing setahun setengah nya intina mah urang wau jeung barudak nya kitu we ngalir dengan sendirina emang urang jelemana supel anjing supel naon kudu ditanya seruan ti urang ya tapi urang mau ditanya supel lah ya meureun intina tino kisah-kisah urang wau pada wau mah oh dia teh ganteng nu boga jalan urang eta na penyalurna intina mah awat atuh oh bener kamun eueuh teh awat urang mau pada wau gitu STIA tuh heuh si STIA lah STIA jeung teh awat gitu lah miti ngenalkeun mah nya meureun geus we lah podcastna ge. Sakitu. Geus penting. Jam 1. Lah geser ka subuh. Enjing abi bade damel. Oh damel ya, di mana damel? Di Ciamis, Jalan Garut. Damel di mana? Aida. Di nungku pabrik kerupuk jeung uyah. Nya tos. Ari mah getek. Atosnya atur nuhun anu tos ngupingkeun. Mudah-mudahan aya manfaatna. Mudah-mudahan anu teu kuliah di STIA jadi kuliah di STIA urang rek promosi gitu-gitu ke kampus urang alma materku tercinta daya gitu lagu nanti atuh nuhun anu tos ngupingkeun ulah hilap klik like comment and subscribe channel subscribe gratis subscribe itu gratis channel Kumkum Sanjaya aya nu boga YouTube deui teh di dieu jadi coming soon aya yoga kicir-kicir ayah jenis kicir-kicir dua itu kicir-kicir seger di dia kayak youtuber tim kicir-kicir hatur nuhun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.